mah sorangan wae nih asa ngaduda hirup teh. Ah, si mami tagawe can balik-balik gambaran doang gitu, ngabaran oge bisul aing mah. Kawin gitu nya jeung orang negro yang anu anyar apa nya BEH tah jigana bener tah. Ah, aing mah. Aing mah genah euy boga pantai hareupeun imah teh. Ih, nih indah ieu mah. Tapi aing karesel itu euy. Duh, aurat. Tapi teh karesel. Ngojek euy kitu nya. Motor si Abah aya nya euy. Ya motor si Abah aing ah. Bah! Galau wae euy. Isi jagur dilila-lila mah makin indah di tempona teh. Sumringah keur bagan nu kieu oge da. Ah. Duh, ya Allah, setia pisan nih jagur teh euy. Naon duh? Bah, ini motor. Naik naon jeung motor teh? Ngojek. Terus sih gitu dah, be boga duit. Abah ya. Eh, Eh, nyebut nyebut. Ya gae bawa ke itu. Awas ya belah dipake nanaon. Cina Cina. Coba dah. Masya Allah. Aing mah kuncina ka mana yuk? Bah! Apa? Naon? Kunci. Eh, atuh bieu mah kayak didikeun sia mah. Oh, abah. Eh, Doakan sih menang loba. Amin lah, itu. Gojek. Duh, genaheun hirup di lembur teh sakala naon wae ge bisa didaang pokona mah. Naon euy? Keneangan orong-orong jeung buka puasa. Lain geus lain orong-orong neangan genjer lumayan we. Eta bieu mangkat ka pangkalan berenang Berenang. Atau ngojek. Hah, nya. Iya iya. Ah, sepi aing mah euy. Yo motor bener-bener euy, damage-na luar biasa. Edih, mana ge indah. Duh, ya motor deh. Ngedan pisan. Si beta ka mana nih tumbenan budak teh eueuh. Tapi bieu motor suara jangkrikan sih aneh motor teh. Dibere naon nya si Abah? Be solar kan. Eh, waalaikumsalam, Maol. Ngojek doh. Oh, oh, biasa lah. Ieu aing nejang buka puasa. Menang pada tarikan. Boro-boro orang mah datang, wah. Kali ieu indah ya. Oh. Motor si Abahnya. Oh, si Abah. Mana teh ka mana? Urang teh ngajakan ngala daun. Bisa teu? Isukan lah, ayeuna mah kagok euy. Nya geus urang mangkat tuh. Eh, ulah mangkat nih ngobrolnya di dia baturan teh. Dih, nyantai ieu. Ini dia diuk. Perdawatan lancar. Alhamdulillah. Eh, halus lah gitu mah. Ya motor. Mana ngajakan cicing di dieu? Baturan seul aing sorangan sieun. Berangan. Kan ngabuburit. Eh, kedeng itu saha teh? Saha teh ya? Bahaya tuh. Bahaya, bahaya. Ih, budak teh kunaon sia tepuga tepugu ih. Maul teh kunaon nya make kabur, padahal cewek tuh. Ih. Ya, mau kemana? Ke pasar. Ya udah deh, ayo. Tapi ke rumah dulu ya. Mau ngapain? Ponakan ada yang mau ikut. Oke, siap. Bentar, Ima ngahirupanna rada susah. Hai Neng. Yuk kan. Ayo naik. Bismillahirrahmanirrahim. penumpang pertama. Kan kayak ngeliat ada Daud ya? Iya barusan ada nih. Dia teh tiba-tiba lari gitu gak tahu kenapa. Kok kenapa lari ya? Iya, ada masalah meureun sama Neng. Ih, nggak ada deh kayaknya. Ah juga heran. Itu si Maul bisa kabur gitu, aneh. Ini kan ini rumahnya? Iya, benar. Iya, kan dipanggil nih. Aku nggak jalan-jalan sih ya. Gimana jalannya? Aduh, lebaran sakedeung deui, ican anu dapat fitrah gak usah di acan nanti bisa-bisa kieu mah. Kan mau bisa beli baju dulag atuh ya Allah. Oh, Ustaz. Si Mamat. Biasa, Mat. Ngomong-ngomong, Mat. Geus zakat fitrah acan? Enggak, saya Mamat mau kamari sama Ubar. Aduh. Rumahnya euy. Ngalamun gitu. Ente sih. Bisa terus ngajina. Ustaz makan tanya. Assalamualaikum. Ya Allah, ya Gofar, ini yang kasadinya mencan zakat fitrah. Soalnya lamun eueuh zakat fitrah ke ustad, ieu soalnya can aya hiji-hiji acan moal bisa meuli baju lebaran ustad ieu. Tanya. Si RW. Ih, ya. Mana pasti encan. Mas RW ah. Assalamualaikum, Pak RW. Pak RW, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustad, aya naon? Dikit Pak RW. Pak RW, geus fitrah acan. Oh, kebenaran, teu acan Ustad. Alhamdulillah, Ustad bisa beli baju lagi. Nya tos kedap atuh. Amun bade fitrah saya ngambil uangna. Ustad ge nyokot biasa lah kerja. Nya, sip, yuk. Aing mah di dieu aneh euy zakat fitrah teh kok teu ditatagih. Naon Pak RW? Naon? Henteu Pak Ustad, ieu teh kolot teh geunah euy. Mau pada kemana? Mau main apa? Ya udah jangan jauh-jauh. Boleh nggak? Boleh. Pulangnya jangan malam-malam. Oke, siap lah. Papi, ya. Minta uang dong buat beli baju dulu lagi. Kamu mau kemana? Aku mau bukber sama temen-temen. Oh, berarti kamu mau buka di mall? Iya, di mall. Ya udah ntar Papi transfer aja. Ya udah iya. Bener ya Pi ya, aku ya. Tunggu ya. Ya. Hati-hati. Iya. Assalamualaikum. Si Dawet, kamu kemana? Enggak, Neng. Aku mau ke rumah Abah. Alhamdulillah itu bisa lebaran di oge. Ini kangen ke si Abah jeung ka si Agung. Ini pangling kieu ya teh. Ini mami punya Abah. Katanya mau pulang. Alhamdulillah bisa balik. Oh gitu. Sekarang kemana? Pulang. Oh, pulang ya udah deh. Kita pulang nak ke sana ya. Iya. Bismillah kan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini balik. Bah, kumaha kabarna, Bah? Alhamdulillah. Ini tila. Kemana, Long? Aduh, ya Wi. Alhamdulillah balik ya, euy. Sama balik ya. Yang lebaran juga ya, Bah, ieu teh. Iya. Abah kumaha, Abah damang? Alhamdulillah, Abah mah damang. Si Adon keur di luar deh. Keur di luar ka mana tuh si Adon teh? Biasa ulin wae. Ieu na koper naon nih euy? Saguluk sugan. Lain oleh-oleh naon si Abah mah. Naon? Di luar negeri ieu teh. Lain orang negro jero na lain. Lain. Orang lain eta teh, orang Arab. Aduh, micarang keur kieu teh ya Allah. Naon nih, katanya bakal suku gitu gini. Si yang mana dia coba? Ini lain. Lain lah ganggu teh. Ah, bisa berarti. Balik. Sampai jalan Bah. Oh, ini ya. Aya duitnya 3 lambar. Yang beli kadaangan, bisa lah jang 3 poe mah, syukur-syukur aya bisa jang saminggueun. Oh, ieu mah satahun ge juga bisa, Bah. Aduh, alhamdulillah boga pamajikan teh geus mah bager, geulis. Duit tilu sakitu oge bisa satahuneun. Emang dibalikeun naon? Dibalik ke kalender bahkan bisa jang satahuneun. Aduh. Si bos lama sekali. Pak Lurah. Bet. Sini Pak Lurah. Siap, Bet, siap. Lagi ngapain, Bet, sini? Lagi ngambil uang Pak Lurah. Wih, cair. Duduk Pak Lurah. Badak nih. Ah, boro-boro cair lah. Oh, si bosnya mana? Lagi ke air. Waduh. Nanti saya numpang istirahat ya, bentar. Ya sudah, sudah. Nanti kita ke masjid. Ya, siap, siap. Ieu teh keur nanaon di dieu teh? Biasa. Di tas beta ka dihelar ka masjid teh buku. Oh, gitu. Di mana, Bah? Tadi ti Lebak, urang ka masjid ayu. Nu kieu teh ngaranna aqua segar lain kieu nya. Akuarium meureun. Aqua sekep, Bah. Oh, aqua sekep. Iya. Parade nya euy. Iya, punya si bos ini. Saya deh urang ka masjid yuk. Ya sudah, yuk. Udah, ke masjid dulu. Yuk, Lurah. Bet, gimana bisnis kacang sekarang? Lancar Pak Lurah, alhamdulillah. Lah kalau Ya. lancar mah. Sekarang kita Bah, ayo Bah, ayo. Bah. Bari ngobrol, Bah. Kumaha barudak puasana lancar? Lancar, aduh. Ayo bocor teh. Ayo. Aduh, mantap, mantap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selera siapa ge mantap ya, Beta, cager beta. Alhamdulillah. Cager Lurah. Alhamdulillah. Bah, cager bah. Alhamdulillah. Ieu teh Lurah, ieu tarawih terakhir ayeuna tapi warga kamarana? Ieu sigana balanja mau Pak RW mah tadi. Mau obat lebaran sigana. Aing. Si Maul mana? Jual dawet. Jual dawet. Bar si Abdul mana eueuh? Are palingan teh ini mana ada arena. Aing astagfirullahaladzim, kumaha ieu? Eh, mulai, mulai. Sok mangga di mana? Mulai, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kieu para wargi sadayana ayeuna tos lebat kana tarawih terakhir di bulan puasa, di bulan puasa nya. Berarti penting isukan geus asup bulan takbiran, malam takbiran nya. Berarti ayeuna tarawihna kudu bener, kudu khusyuk, kudu khidmat, ulah loba heu. Pahim tum? Pahim. Ramayan tum? Ramayana. Bilal mulai. Sholli sunatan tarawih jamaatan rahimakumullah. La ilaha illallah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tarawih anu terakhir geus beres. Moal aya di tarawih isukan mah nya, isukan tinggal takbiran, geus takbiran, lebaran isukanna. Pahim tum? Pahim. Ayo ditanyakeun teu? Ada Pak Ustad. Apa beta? Berarti tarawih enggak lagi. Kata siapa? Tadi kata Pak Ustad terakhir. Alhamdulillah alamin, Pak Lurah, Pak RW lebaran terus dugi oge nya. Ya, alhamdulillah Pak Ustad. Tarawih bulan lebaran kamari lancar, takbiran ge keur puting, barudak kita semangat pisan nih. Masya Jam Allah. Puting. Alhamdulillah. Intina Pak Ustad mah di awal Ramadan nepi ayeuna lebaran menta hampura sagede-gedena dina tingkah laku Ustad, dina ngomongna Ustad hampura pisan ka Nya, Pak Lurah jeung sawangsulna. Pak RW. Nya Pak Lurah oge nya Pak Ustad hampura nya sing gaduh salah selama ngajabat nya ka Pak RW ge nya. Nya sawangsulna hampura pisan sadayana nya. Kieu Pak Ustad, Pak RW, Pak Lurah. Ka bumi, di bumi Open house. Open house. Open house gaya amat sih. Satahu Ustad mah open teh buka, house imah berarti buka imah tuh. Ih, gimana daan. Mantap. Mantap. Siap lah, siap siap. Lah, siap siap. Ada keluarga Abah. Mohon maaf lahir batin ya. Nah, hampurannya. Aduh. Rapi ya, ade euy lebaran teh. Ieu arek kamarana keluarga Abah. Pan eta dieu cek si Ustad ka imahna Pak RW open house. Oh, open house. Heeh. Ayo urang kadinya bareng yuk. Kadinya meureun. Ayo. Ayo. Mat, Lang. Gimana weh? Biasa. Langsung ke Pak RW yuk. Naon? Pak RW open house. Makan-makan nih. Heeh. Wah, ayo atuh. Papi ini minta maaf ya kalau misalkan Neng banyak salah ke Papi. Ya Neng, Papi juga minta maaf takut Papi punya salah. Waalaikumsalam. Bah, hampura ieu minal aizin wal faizin ye. Bos, hampura bos. Salaman deui, salaman deui. Rajin. Waalaikumsalam. Ye minal aizin wal faizin ye, hampura ye. Rajin ya. Waalaikumsalam. Ya Pak Ustad juga lurah negaraga. Hampura ye, minal aizin ye, Pak Ustad hampura. Ayo, hampura, hampura, hampura. Hampura, hampura. Naon di dieu? Tuh, di ditu loba nu nonton, ayeuna urang minta maaf lah ka baraya nu nonton, hayu buru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami warga Abad mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mantap.